Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, ikhwan wal akhwat, rahimakumullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Afaman sarahallahu sadrahu lil Islam fa huwa ala nurin min rabbih fawailul qasiyati qulubuhum min dzikrillah ulaika fi dhalalin mubin. Wa qala fadhkuruni adkurkum waskuruni wala takfurun. Wa qala fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ma min qaumin yadhkuruna Allah la yuriduna illa wajha illa nadar munadin minas samai qumu maghfirun lakum qad billat lakum sayyi'atikumul hasanah. Amma ba'du. Hadratul muhtaramin ashabal fadilah, para penyelenggara manaqib khotaman halaqah riyadhah anu parantos ngabikeun acara, anu parantos ngaoskeun ayat suci Al-Qur'an, tambi tawassul mangkobah, wabil aula sahibul bait, sahibul hajat, sahibul maqasid, kum sadayana nurawudi haplah mubarakah. Mudah-mudahan sadayana pilihan Allah termulia, teristimewa, teragung di sisi Allah. Anu Allah parantos ngaturkeun panglalajona secara dohirna kana lisan sahibul hajat, kana lisan sahibul bait, kana lisan sadayana. Anu parantos ngalalajokeun ngatakmirkeun ieu bumi sehingga identik madrasah, musola, tempat riyadhah diangku merta Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ciri anu dohir ieu ku Allah dihaturkeun hakikat batina sehingga janten wasilah cukang lantaran barokah salam dunia akhirat. Amin. Khususna di alam pawenangan anu ayeuna sahibul hajat, sahibul bait. Mudah-mudahan nuku Allah parantos dilalajokeun keberpihakan kita dina beramal dina agungna agama Allah. Mudah-mudahan dibarokahkeun sehatna, dibarokahkeun rezekina, dibarokahkeun putra-putri saleh-salihah berakhlakul karimah, karir anu mulia di sisi Allah dunia sareng akhiratna. Kalayan barokah ibadah, taat dzikir syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Wa bahadihimnya bi mu'jizatil Quran. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tawis anu dohir nu Allah diaturkeun, mudah-mudahan ciri anu cinta ka Allah jeung ka Rasulna nuju dilalajo di antawisna cirina di masa pandemi anu menjalar ke seluruh muka bumi Indonesia khususna umumna mas sakuring bukti di alam dunia katibaan ku musibah anu nyagara ke seluruh penjuru dunia disebab COVID-19 anu kekuatan pandemi. Mudah-mudahan di tengah-tengah musibah anu eta ekonomi merosot di sekeliling mungkin alam dunia ini secara umum
tapi Allah ngalalanjokeun walaupun dampakna ka pihak mana wae aya tapi tepegat dina syariat agama Allah. Teu we hoyong manaki, teu we hoyong utama. Lain ku aya, lain ku syukur dina harti. Nah, kurasa roh keberpihakan ka iman. Maka satingkah paripola diusahakeun. Insyaallah imanna geus ditingkatkeun ku Allah dilalajokeun. Amin. Khusus Sayyidul Hajat, khusus urang sadaya mudah-mudahan amin. Ciri anu iman bener. Keribu ge maksa. Ciri serius, maka mudah-mudahan kategori benar-benar ikhwan. Mudah-mudahan lain benar-benar ikhwan, tapi benar-benar ikhwan. Anu benar-benar ikhwannya itu yang selalu berproses memaksakan dengan sukarela, memaksakan karena bukan terpaksa jiwanya, tapi memaksakan karena girong keberpihakan, kecintaan. Anu lahir dina integritas yang benar, keyakinan yang benar dina lautan kemahabenaran Allah, lautan ahadiyah wahdah wahidiyah, kalimat intina la ilaha illallah. Tapi lamun sebenarnya sebenarnya nama ikhwan eta sadaya asal tos dijajah tapi ya udah di mana-mana boleh aku tapi ayo urang manakib aduh nyata itu kerjaan aduh tapi itu hoyong itu kieu serang. Maka itu kategorinya sebenarnya ikhwan ngan tingkatanna lamun cik bahas itu ke seseorang tingkatanna ikhwan kurupuk gitu. Ari kurupuk makan hari hujan TS, hari kokoh mah terus hujan halodo itulah romantika hidup jalan. Bahkan ke musim pandemi wae masih wani nyelenggarakeun manakiban. Ya Allah, roja ka Allah, syukur ka Allah bahwa ieu pilihan Allah teu dipegatkeun ku Allah. Amin. Anu akhirna tatkala anjeun teu pegat, urang teu pegat, Allah moal megatkeun rahmatna, ridona, ampunana, sareng barokahna mudah-mudahan. Maka tatkala masa ke kembali di netral yang sebenar-benarnya kondusif, insyaallah mudah-mudahan ku Allah diaturkeun biara berhamburan. Amin. Dina bidang ekonomi, dina bidang ibadah, dina bidang karir, dina bidang cita-cita ditanamkeun ka putra-putri urang sadayana. Mudah-mudahan ku Allah dipasihkeun asal barokah ieu manakib. Amin. Bihaqqi la ilaha illallah. Alhamdulillah mudah-mudahan eta pangunten. Nu kadua pidawa Allah, fadkuruni adkurkum, sok areling anjeun ka Allah, ka kaula saur Allah, adkurkum kaula ge eling ka. Itu jaminan. Lamun eta bahasa kalimah Allah anu sakitu maha sampurnana ditangkap ku keimanan jiwa urang, yakin moal hati. Nu cinta ka Allah, dikir ka Allah, inget ka Allah, yakin Allah nampina. Oh, eta kesimpulan. Walaupun tidak dinampakkan di muka bumi ini, karena al-ijabah itu, ya mujib itu, dan Allah anu maha nampi, anu maha ijabah itu, lamun dia diyakini ku nilai kehambaan, keimanan, maka ngelakukan doa, ngelakukan dzikir, ngelakukan tahlil, tahmid, takdis, itu sesuatu kemenangan yang abadi. Walaupun di dunia orang itu saku mahasiswa logika urang, sabab dalam logika alam pikiran urang selalu hayang kumacik urang kadang-kadang ijabah di Allah. Tapi hakikatnya cara Allah ngijabah mah sempurna. Pertama sok hataman wae insyaallah sadayana dosa yang berlumpuran dina diri urang digugurkan ku Allah. Amin. Itu ciri doa ijabah ku Allah. Walaupun urang tidak memprogram darasat boga dosa hoyong ampunan Allah. Padahal menghambat jalannya urang menuju Allah. Padahal menghambat urang lebetna ka surga Allah. Padahal menghambat liko di hadapan Allah anu abadi. Tapi ku ayeuna dikir dimudawamahkeun, diamankeun, dilestarikeun, amalkeun, lestarikeun. Insyaallah pertama Allah ngampura dosa. Amin. Nu kadua Allah lebihkeun tina bagi. Amin. Nu katilu Allah nyayogikeun cadangan keur keabadian urang di alam kalampunna. Dalam buku ibadah urang mah selebak urang. Amal soleh loba amal salah diri urang.
Pohok jeung eling jelema pohok, tapi ku ya mujibna Allah, ku mujibna Allah, ieu amalan diabadikeun ku Allah. Kedulungan urang di dinya urang sangat penting di hadapan Allah. Bari lain ku 1000 tahun, lain ku 100 tahun, bahkan lain 1 miliar tahun, tapi ada di kholidina fiha abad. Sapa kaosna? Nah di neraka apa di surga deh? Karasa manfaat maslahatna kuda kirin dagiro tatkala hamba balik ke Allah, ternyata doa nagerikna hate urang dongkapna bapak sadayana manaki ban khotama halakoh riyadh hujan halodo di sorang, kecuali urang teu aya kepentingan anu sifatna syar'i, ngabelaan napaka, memperjuangkeun agama jeung negara, mencerdaskan anak bangsa kamana jeung kamana, eta mah sami kategorina beramal. Lain berarti teu cinta kana manakiban, justru buat tina cinta ka manakiban atawa cinta di kerupok. Maka akhirnya ku Allah diabadikeun jadi amal soleh. Mudah-mudahan amin. Nu kaopat qaulul Allah ya mujibna Allah, mujibna Allah, ngaijabat Allah nyaeta di dunia diijabah, di akhirat diijabah. Mudah-mudahan opatan dihaturkeun ka urang amin. Khusus komo ari urang tingkatan urang masih kene hambaan biasa lah, bahkan loba dosa dibanding taat. Mudah-mudahan nu eta sok hoyong ka imprun di dunia hoyong diijabah, di akhirat kan tenang. Mudah-mudahan pokona sadayana diijabah ku Allah amin. Maka pidaw Allah fadkuruni adkurkum waskuruli wala takfurun. Pertama pidaw Allah sok eling ka kaula. Ini saya kaula eling jaminan ti Allah. Jalaman mikir mah dipikiran ku Allah. Amin. Yakin? Yakin. Ari yakin kan? Mual mungkin Allah nolak. Mual mungkin Allah tengah ijabah. Mual mungkin Allah aneh, mal mungkin Allah cedera janjinya, mal mungkin Allah tidak menepati janji. Berbagai ayat na Al-Qur'an. Maka fadkurun. Lamun elingna ka manusia, elingna kana perkara nu salian ti Allah, itu relatif, bisa diijabah, bisa henteu. Mah dina doa naon wae bisa. Dina perkara naon wae. Urang inget kasih bulan, urang inget kasih bulan di mana wae. Itu teh bisa ingat bisa ingat. Nah rata-rata cikna bersitan hati sok biasa ka inti pengalaman sok ingat juga eta hanya pengalaman ataupun hanya tanda-tanda ataupun sekali-kali tidak pasti. Tapi Bapak eling ka Allah pasti yakin Allah tereling ka Bapak. Elingna rahmat, ridho, ampunan. Tatkala Bapak merenung nyaliran ataupun bersama-sama adkurkum Allah tetap berjalan. Itulah keuntungan. Jeung elingna Allah diabadikeun Bapak, elingna Allah diabadikeun Ibu. Itulah keuntungan. Maka fadkuruni adkurkum waskuruli wala takfurun. Urang boga cita-cita anu salian ti Allah nyadina makom syariat teh makom asbab ngaranna, makom sebab akibat. Oyong memperjuangkeun A B C D. Nges dirintis di kamar, nges di itu di iya, tapi ternyata bisa jadi itu romantika. Rugi yang terugi nah eta perjuangan eta cita-cita di alam dunia tergantung lamun ta'alluq kana zikrullah urang karena dharma ieu teh perintah Allah berupaya bakal jadi nilai teu aya zikrullahanna, teu aya keterkaitan urang lillahna ngajalankeun sakumaha ieu nyareat teh sakumaha perintah Allah hampa sirna daya naon-naonan. Maka mangkana lillah yabqa, naon-naon nu dijerona karena Allah yabqa kekal. Berarti kategorina terkait dengan zikrullah. Wa makana fi ghairillah yafna, naon-naon lain karena Allah dijerona yafna, musna. Yafna hancur, yafna dulu lantak daerah mati. Maka ikatlah semua perjuangan Anda semua, mau di pejabat, mau di pengusaha, mau di profesi apapun Anda semua, tatkala keterkaitan landasannya kebenaran Allah, la ilaha akan berarti dan bermakna. Maka la ilaha illallah melalui metode thariqah, maka sertakan dalam pikiran Anda
Jadikan pikiran anjeun anu dirungkuk kumaha benarna Allah. Bakal manfaat berpikir anjeun, bakal maslahat ke diri anjeun, maslahat ke umat, maslahat ke agama, bangsa dan negara. Karena mangkana lillah yabqa, mangkana lillah yabqa, maka lillah yabqa. Eta geus disertakeun dina jalan pikiran, sertakan dalam hati keyakinan. Tuluy hidupkan hati mengingat Allah. Geus kadituna tuluy sarangan tatkala anjeun berjalan tetap merasa bersama Allah. Lamun cika anu rek barangkat ka Mekah naon geus dibaca. Allahumma antas shahibu fi safarina hadzal birra wat taqwa wa adwi anna hudahu. Setiap mereka Mekah dibaca sampai Allahumma ya Allah antas shahibu anjeun nyarengan fi safarina hada dina perjalanan abdi ieu. Hada al birra wat taqwa. Dina menempuh kebenaran jeung ketakwaan. Ditorikohkeun diucapkeun eta mangga labdul lapadna merasa antas shahibu fi safarina hirupkeun hate terus elingkeun jaminan ti Allah. Lamun geus hirup hatena bakal hirup ruhna, lamun geus hirup ruhna bakal hirup sirna rasana. Gitu. Lamun dina hate geus hirup di jeroun hate teh naon? Jeroun kalbun teh aya ruh. Dina jeroun ruh naon? Ya istilahnya fi dairatil lisan wal aqli gitu. Dina daerah lisan wal aqli jeung akal gitu. Jadi dina jeroun ruh aya naon? Sir rasa dirinya. Dina hate kumerep eling ka Allah dihirupkeun fi'lul qalbi ma'rifatullah bi quwwati dzikrillah. Dina hate eling ka Allah ku kakuatan dzikir ka Allah tuluy tembus kana ruh maka dirinya anjeun cinta ka Allah. Jabab karasa jeung karampa yen pangeran anu maparingna karasa jeung karampa hedat Allah maha ngaturna. Tuluy semakin kuat dina ruh maka Allah bakal ngabukakeun sir rahasia. Didinya mah kadinya teh lautan musyahadah teh muayyanah teh ma'rifat teh naon bakal ningali kana keagungan sifat Allah, bakal ningali kana keagungan asma Allah, bakal ningali kana keagungan dat nu mangsa nu maha sampurnana Allah. Anu mukhalafatu lil hawadisi, anu qiyamu bi nafsi dinasir ningali kusir ngelehkeun panondohirna, ngelehkeun bahasa sabab teu bisa ngabalieur ti Allah eta mah dinasir geus teu bisa ngabalieur ti Allah, tidak bisa menghindar dari Dia yang maha segala-galanya. Allah la ilaha illallah. Hirup tuluy hirup man ra'al haqqa ta'ala ghaba an nafsi. Siapa saja yang melihat dan kesempurnaan Allah, kesempurnaan Allah, maka ghaba an nafsi, hancur, luluh, panah dirinya, dari dirinya, tidak disisakan dari dirinya, karena melihat al-haq yang ada. Sudah tidak memunculkan diri, dinasir katanya, dinasir, tidak memunculkan diri. Sejauh mata memandang, tidak merasakan kita yang maha memandang. Sejauh mata ainul basiro, mata hati, mengingat apapun, semuanya hangus, terbakar, termasuk dirinya, tidak disisakan, hanya Dia yang maha ada. Kekuatan, kehebatan, kemuliaan ada memang barongkotan, tidak ada sama sekali. Yang hadir adalah Dia yang ada. Itu sir, sir rahasia rasa. Man ra'al haqqa
ra'al haqqa ta'ala ghaba an nafsihi. Barang siapa saja yang telah melihat dan al-haq, maha sempurna dan Allah yang maha segala-galanya, yang maha menciptakan, yang maha memiliki, yang maha memberi, yang maha menguasai, ghaba an nafsihi, hanguslah diri, tidak merasakan apa-apa. Yang ada adalah merasakan hina di hadapannya, yang ada adalah merasakan butuh dengannya, karena dia al-mudabbir, dia pengatur. Karena dia pengatur, otoritasnya menentukan. Imam pemimpin seluruh dunia dan akhirat, yang otoritasnya absolut, tidak satu pun yang bisa intervensi pada kehendaknya. Sudah, maka gugurlah semua atribut yang ada di diri, kesombongan, ketakaburan, ujub, karena malu, karena dia yang maha segala-galanya. Nah, sama dinama komsir. Makomsir. Awas kita rada dikaluhurkeun nerangkeunana pun bab hakikatul hakikat. Wa man ra'a nafsahu hujiba anillah. Saha lain masih kena nempo dina cirna, dina rasana nempokeun kekuatan diri, kehebatan diri, kepunyaan diri, merasa memiliki, merasa menentukan, tetap kecenderungan kuat di alam asbab, merasa diri yang paling segala-galanya, dengan kesuksesan, dengan keilmuan, dengan profesi, dengan kepopuleran, maka masih terhijab dari Allah. Nah, itu makom tertingginya, makom dina ruh rasa ngan mapal lain batu diri nawe sama Allah di mana makom eta aya. Mudah-mudahan ngalangkungan metode toriko yang telah dikasihkan kepada setiap hamba, lalu diamalkan, diamankan, dilestarikan, insya Allah Allah sendiri yang akan menginspirasi, Allah sendiri yang akan mengilhami kepada kolbu, ruh dan sirnya. Dan kesampaian Bapak sampai Allah pun bukan dengan cara Bapak, bigoiri wasitoti, dengan tidak perantaraan, tidak pakai perantaraan lagi. Geus teu aya wasilah deui. Sabab nur sir anu dihirupkeun ku hate ma'rifat geus teu bisa aya jarak. Eta jadi teu aya jarak. Ngan dina makom asbab urang aya jarak, mereka mana, kumaha di mana jeung saha, enggak. Eta jadikeun makom ibadah. Tapi dina makom sir rahasia maka sudah tidak ada jarak. Ya memang antara Rob, Tuhan adalah Tuhan, hamba adalah hamba, itu. Tapi ruh hamba sudah tidak bisa berpisah dengan kebakuan Allah, keinsaniannya, maka kuda hangus. Maka itulah ma'rifat dina makom bakonya Allah. La ilaha illallah. Naik. Jadi bila kait itu disorin dina urang ka Allah teh lain cara lain sebab urang hakikat nama mangrupi anugerah. Zunnun telah berkata salah seorang ahli sufi ataupun wali Allah, dia berkata ditaros ku salah sawiya sahabatna, ku salah sawiya muridna, ditaros kumaha carana dugi ka Allah anjeun. Carana dugi ka Allah anjeun kumaha? Saya kalau jenun kaula dugi ka Allah yaitu apa? Arabtu rabbaka, arabtu rabbi ma, arabtu rabbi bi rabbi, arabtu rabbi bi rabbi. Falaula aku melihat kepada Tuhan itu dengan karunia Tuhan. Kalau seandainya tidak karena Tuhan, mana mungkin aku bisa melihat Tuhan? Ma'araftu Rabbi, tidak mungkin aku bisa melihat Tuhan. Sayyidina Ali masih ada tingkat mutawasid, tingkat menengah. Maka araftu Rabbi bi aini qalbi, aku melihat Tuhan dengan mata hati. Itu ada makom asbab, tapi ditenggelamkan kepada makom hakikat. Tapi jenun lebih agak
agar dipulgarkan ke dalam thariqah, yaitu karena dia di depan para muridinnya, di depan para muridatnya ataupun ikhwan wal akhwatnya, maka araftu rabbi bi rabbi, aku melihat Tuhan dengan keagungan Tuhan, dengan kemuliaan Tuhan. Kalau tanpa itu aku mana mungkin bisa melihat Tuhan. Maka kembalikan, simpulkan, natijahkan dari penjelasan itu. Maka Bapak dikir, khotaman dikir, manakiban dikir, karena anugerah Allah yang diatur. Tatkala orang sedang dalam kebingungan, untuk berlabuh dalam ketenangan, dalam kemesraan, dalam keindahan dunia yang semakin mengkilap ini, tidak bisa menyandar pada Tuhan kalau bukan pilihan Tuhan. Tapi tatkala orang sudah dipilih oleh Tuhan, oleh Allah, tatkala segemerlap seperti ini pun tetap dia berlabuh di sisi Allah. Allahus Samad, yang walam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah. Itu apa namanya? Maka wayang sakit itu sok lamun geus dirinya ruh bapak, ruh abi, mudah-mudahan ruh salira sadayana, mudah-mudahan amin, geus dipenggelamkan dirinya, ada sahdu, merasa nikmat, merasa senang, merasa cinta. Di mana Pak Cicing? Tatkala tidak ada 1 detik, apalagi 5 menit, apalagi 5 jam, apalagi 5 hari, maka gersang hidup, tak menemukan kebahagiaan, keindahan. Lau duktum halawatal wuslah, kalau seandainya bapak-bapak, ibu-ibu misalnya, iwan ahwat sadayana, sudah merasakan nikmatnya bertemu dengan Allah, dalam arti kolbun, ruh, hidup, mengingat, merasakan segala-galanya darinya, merasakan dalam segala keadaan terlihat hanya dia, misal dalam tingkat ruh, tingkat sirnya semakin merasa terbuka hijab, menatap dia, terus tekek otaknya ini, serius, otak pada terbatas, karena makhluk dia otak, terus diumpamakan seperti sedangkan Allah mukhalafatul hawa isi hidup elit rasanya, maka la arabtum mararatal qati'ah, la arabtum, mesti Anda tahu, merasakan betapa pahitnya berpisah dengan dia. Geremam eling ka Allah, gereueut eling ka Allah, gertamasya gerjarah di pesawat eling ka Allah, tembus kana ris kana kolbun kana ruh rasa nikmat, lega, nyaman, damai, tentram, barokah kaya dari rumah itu. Keur bingung, keur bunga eling ka Allah, balik kadinya, balik. Tatkala balik di anjeunna ada jawaban, ada intuisi, ada inspirasi, ada kekuatan, ketenangan. Entah gimana detik apa. Jadi kok betah. Seperti udah kadang-kadang berbimbang, bergelisah secara syariat, sok-sok dianjar Pak makom aulia Allah. Wabilaula khusus guru saya Ahmad Soebul Wafat Ajur. Ada sesuatu, walaupun kadang-kadang dilema masih ada, tapi kok udah merasakan terjawab. Kok asa ngobrol, balik asa naon lah, insya Allah bapak-bapak ngarawas dengan sok biasa jauh ke para wali. Ada sesuatu yang lamun dituliskan hese, diucapkan hese, ngan dina rasa aya, ngarina kok kenapa ngeuna? Lamun teu sakali ketagihan. Nah, itu adalah sesuatu yang diaturkan kepada pemiliknya. Mudah-mudahan Bapak Ibu termasuk sadayana. Amin. Bihaqqi la ilaha illallah. Kalinya. Nah, tapi kali itu nama tenggelam. Kali itu nama ya musyahadah. Hari musyahadah sudul kasroh fil wahdah, sudul kasroh fil wahdah, sudul wahdah fil kasroh. Jadi lalat loba dina hiji, lalat hiji dina loba jadi kepisah. Itu bukan. Maafnya, badai ngalagu naon? Badai ngalagu pop Indonesia, badai ngalagu dangdut, badai ngalagu syair, badai nadom. Maaf, di kelas sudah mutahi, semuanya akan menarik manfaat. Kalau di kelas mubtadi ada haram dan halal, sebab menyangkut alatul malahi, alat
yang menarik hierotis, alat yang menarik kepada birahi, alat yang tapi kalau sudah masuk ke wilayah mutawasit, muntahi, itu gagal. Yang ada rindu, yang ada sahdu bersama dia. Ngadenge jentreng kacapi, ngadenge sulit, ngadenge gitar kabeh. Jadi itu mata ngalangan, bahkan kadang-kadang mendukung. Tapi ulah ari dibahasakeun sembrono kan lain. Itu adalah kekuatan kualitas yang sudah dihanyutkan dengan kekuatan zikrullah. Dan bukan kita mengatakan ini adalah mengatakan yang haram dihalalkan, bukan. Dan yang halal diharamkan, tidak. Ini dalam perspektif thoriku yang sudah dalam ketenggelaman. Jadi membawa manfaat karena komandonya lillah, tidak tertipu. Yang memisahkannya mana? Ya rasa sendiri. Mudah-mudahan bihaqqi la ilaha illallah. Maka naon-naon diingetkeun ku anjeun lain karena Allah relatif, bisa ku Allah teh dijabah, bisa tidak. Tapi naon-naon diingetkeun dasarna karena Allah, lamun suruh bahasa Al-Qur'an zikrullah, maka pasti dijawab oleh Allah, dijawab dari kabul. Bihaqqi la ilaha illallah. So, bandungan lah di darso ya, maafkeun ya mah sadaya teu bisa ngalakukeun, tapi bisa manfaat. Eta dina makna sebab akibat cinta luar biasa ceritana. Hayang meang ka kabogoh jauh-jauh jujuk angang-angang diteang. Tapi marina geus dicam-cam aya 5 bulan, aya 3 bulan, tapi bisa terjadi. Bisa teu aya penerimaan, jeung bisa oge lebih geugeur, lebih diterima. Itu relatif kehidupan di dunia. Nah, so di lagu darsonya mapai jalan satapak ngajug-jug kahiji lemur henteu karasa capena sabab aya nu diteang ke lagu darso teh kunaon ditinggali kita bisa lamun dibarengan ku eta saw ka mana dilarina hujan angin dor-dor gelap saya tempat keuniuhan sanajan awakran cucur teu peduli kajen teuing tuluy. Oh, dina giro tuluy leumpang ngacucu nu jalan satapak jeung sabangsa. Nu penting mah asal nepi teu tempat ka tempat anu dituju rek ngalongok mawar bodas nu moal lila ka Allah. Nah, cita-citana geus diguleun ku eta. Nah, geus aya di dinya. Nu penting mah asal nepi ka tempat anu dituju rek ngalongok mawar bodas nu moal lila ka Allah. Sugan teh moal aya, sugan teh moal gagal, kembang geus aya nu boga, balik teh aya hoream, leumpang ge asa ngalaya. Teu kasawang ti anggalna, teu kapikir ti tadina, lamun bakal nyeri hate, hoream teu sulit teuing. Keun lagamna mah pasti ka daledor. So, sama kurang. Berarti ieu hasil non lagu darso teh teu kabiruyungan. Ari datang ka ditu geus ditewak batu. Hanya kan? Anu akhirna nyeri hate, lamun apa nyeri hate. Teu kasawang ti anggalna teu kapikir tadi najis teuing, teu sulit teuing, kudu datang. Gagal. Lamun eta kagagalan eta hamba berjuang dina naon bae tetap ngamuktikeun sebab akibat ngalaksanakeun nilai atas dasar perintah Allah, maka tetap jadi ibadah. Insya Allah diganti akhir waktu. Amin. Insya Allah diganti lain waktu. Nah, kan relatif kan. Bisa hasil, bisa henteu secara logik. Tapi Bapak dikir ka Allah, maka Allah bakal ngawalar dunia di akhirat. Insya Allah. Yakinkan kurang. Oh, maka terjadi olok-olok, terjadi bahkan cerca moyok bari teu nyaho, nyacik bari teu ngarti, hese ngadarilan kadugeus monis beda karena integritasna, beda pilihanana, maka sulit untuk menjelaskan. Maka jawablah berdasarkan Al-Quran, mitumut ka Kangjeng Rasulullah, maka jawab kurang. Nah, fa innahum la ya'lamun, tong nyeri hate. Fa innahum sanyana mereka itu la ya'lamun, tidak tahu. Nah, itu manfaat. So, ngailham.
lagu publik bisa kabeh diilham diri urang. Sadaya kailhaman diri urang. Sadaya kailhaman bade lagu isubian kok bade lagu naon mangga eta kabeh sabenerna lamun ditenggelamkeun ku hakikat bakal ngeulungkeun hamba. Nah, seperti biar langit runtuh, bumi belah dua, cintaku dan cintamu tak mungkin berpisah. Lagu saya sebetulnya, walau langit akan runtuh sayang, walau bumi jadi dua sayang, cintaku dan cintamu tak mungkin berpisah. Biarkan mereka mengolok-olok, memuji, mencaci, tapi tetap cinta tak mungkin berpisah karena dia sudah ada dalam jiwa, karena dia sudah tidak bisa berpisah dari jiwa. Sah nugadu anu maha deukeut an aqrabu ilaihi min hablil warid. Sanyanya kaula leuwih deukeut ka aranjeun atawa ti aranjeun tinimbang ulah deun anjeun jeung anjeun. Anna inna aqrabu ilaihi min hablil, nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tul kabeh tanam dirinya hirup. Aya nu mahina dikir kok tarik-tarik teuing beda jeung batur. Hiji tarik-tarik teuing tidak sadar karena di alam yang standar, di alam mulkinya. Karena selalu yang diperhatikan itu adalah selain Allah, angka kita, dia, kamu, siapapun yang ada di muka bumi ini. Kalau daya tarik menarik kita masih bersama makhluk, ya itulah kalkulatornya, yaitu perhitungan kita dengan makhluk yang selalu ada komen, yang pro ataupun yang kontra. Maka kita tidak merdeka jiwa kita. Maka kalau kita lepas dari pro dan kontra di relung makhluk, di ruang makhluk, kita hanya dia yang kita tuju akan maslahat bagi diri kita dan akan maslahat bagi orang lain. Di hati la ilaha illallah. Kene cik manehana tarik-tarik teh da teu kahati. Cik manehana bikin mereka tidak nyaman. Kan gitu. Didinya. Tapi cik urang kahati tuh nu dipake udah jadi tujuan akan anjeun. Urang anu butuh ka Allah nu maha beunghar, ka Allah nu maha sugih. Diri urang rek ngubaran diri urang, da diri kudu diubaran ku diri. Jujur bohong anu apaleun kana diri, iwati diri anu apal kana diri. Jujur bohong kan malah apal batu salian apal diri urang. Iwati ternyata dina diri sombong, ujub, ria jeung takabur. Anu batur kabeh muji teu apaleun kana rahasiana diri. Tuluy diri ngadatangan nentukeun diri, nu maparin kana diri, anu ngatur kana diri. Buktosna nyali radat ilahi, la ilaha illallah. Tuluy sifat nu tadi nu ngabahayakeun dunia jeung akhiratna nyaeta ujub ria takabur sum'ah sombong adigung jeung sabangsana dikereyeusina ningkahan tina diri. La ilaha illallah. Dikeraskeun sorana ngarah nyingkah kata kaburanana, ngarah hate muncul diduduki nu boga diri. Hadir kan? Maka muncul. Tidak usah culkan Allahu hadiri, Allahu nadiri, Allahu syahidun alayya, Allahu ma'i, Allahu mu'ini, wa huwa bikulli syai'in muhit. Allah nu hadir dina diri, dina sakuliah perkara. Allah nu nyarengan, Allah maha ngeliputan dina sakumna kaayaan
nu dohirna nu batinna luar jeung jerona luhur jeung handapna kenca jeung katuhuna Allah nyalira nu ngatur nu maha memilikiina la ilaha illallah. Geus kuat dina keyakinan eta rek aman kitu. Maka terjadi ocehan nu moyo, terjadi anu muji, kabeh teh jadi hambatan. Kuno muji teu matak mancung irung, kuno nyaci teu matak teu matak pejet hate, da apal di dunia kabeh rangkaian romantika kehidupan. Urang kudu tuluy lempang nepi kana tujuan nyata bahtera marodotillah la ilaha illallah. Jadi iru tatkala tarik dikir dengan ganggu pakai lagu Republik dengan katamu cintaku berlebihan membuat dirimu tak nyaman. Karena dikir katamu dikirku berlebihan membuat dirimu tak nyaman. Maafkan ke dirinya, maafkan dulu kali itu cik jalan terasa makan lagi bikin teh nyaman dikir cik nu setengah hati mah cinta, urang cemburu, urang itu bikin tidak nyaman. Tapi cik nu apa arti cinta? Tenggelam dalam kecintaan. Itu kan dulu. Padahal mau ditanya misalnya, aku lah mana bikin teh nyaman dikit, aing bisi, jeung eta sirah digudeg-gudeg kan itu kali bukan asal itu. Kumaha jawab? Aku takut ketinggalan dirimu, aku takut tidak bersamamu la ilaha illallah. Abdi sieun teu disarengan, abdi sieun teu keng ampunan, abdi sieun lolos tina kaimanan, abdi sieun teu dugi kana karidoan la ilaha illallah. Terus beda frekuensi. Tatkala bersama akan paham. Maka sohib tahu menyertai pedikir, menyertai dakirot, menyertai dakirin. La ilaha illallah. Dulu bisa nangis sambil ketawa, bisa ketawa sambil nangis. Karena ada rasa. Seperti kita sedang bercerita tentang orang tua kita. Cintanya pada kita, mencintai kita siang dan malam, mencintai kita sehingga harap dan cemas, tentang memikirkan kita. Padahal setiap ucapannya, setiap perintahnya, dan setiap larangannya orang tua kita justru untuk mencintai kita dan untuk menyelamatkan kita. Di waktu kita kecil, kita dipaksa mandi, diruruan, digosok, kita menangis, cengeng dan sebagainya. Tidak tahu kemanfaatan untuk kita waktu itu karena kita masih kecil kan. Sampai nangis pun dia, sampai menangis pun kita, lalu kita ditarik. Tatkala sudah membuka hati kita dengan kedewasaan, maka masuk ke dalam jiwa kita bahwa orang tua kita sangat cintanya pada kita. Masuk ke senyumnya, marahnya, jangan melarangnya, menyuruhnya, semuanya adalah bingkaian cinta kasih sayang ibunda dan ayahanda. Hanya penyesalan yang ada. Berapa kali kita mendapatkan kesuksesan, berapa kali kita mendapatkan keuntungan, nomor berapa yang kita panggil dulu. Padahal dia yang maha mencintai kita di alam makhluk. Tapi tatkala kita sukses dengan berbagai kemenangan, yang kita dahulukan adalah kekasih kita, pacar kita. Yang kita dahulukan nomor 2 teman kita. Yang kita dahulukan adalah yang lain-lain yang suka menepuk tangan, menepuk kemenangan kita. Yang sering kita bertemu di restoran ataupun di hotel ataupun di mana, tak masuk nomor ayah dan bunda kita. Padahal dia yang membuat sukses kita.
Bahkan kadang-kadang kita sampai jadi apapun. Jadi ulama besar, jadi profesor, jadi doktor, bahkan sampai menjadi pejabat yang menjadi kekuasaan dalam suatu wilayah. Akhirnya kita berjalan sambil ramai di belakang dan di depan kita pengawal, pakai serim, pakai pengawal dan sebagainya. Lalu kita melewati tempat ayah bunda kita di sebelah kanan ataupun di sebelah kiri. Tak pernah terbersit dalam hati kadang-kadang untuk melirik bahwa sebenarnya di kampung sebelah kiri kita ataupun sebelah kanan kita ada orang yang tak mungkin dunia ini bisa menggantikannya, yaitu yang telah mendidik kita, membesarkan kita, memelihara kita, menjunjung tinggi kita. Dan mereka tidak butuh apapun dari kita, hanya doa yang selalu dikumandangkan, yang selalu dilontarkan siang ataupun malam. Tak kala orang mencaci, orang lain mencaci pada kita, mereka hanya berdoa di hadapan Allah, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Tak kala sedih kita, cepat yang didahulukan siapa? Ayah dan bunda kita, dirangkul, dicium, sujud, menyegruk. Tak kala sukses, teman kita yang lain-lain. Iya, karaos kurang, mugi Allah ngapunten dosa urang. Mugi Allah ngadugikeun amal ibadah anu ngaliung di dieu didugikeun ka sayangan anak ka ibu rama urang sadaya. Walaupun seluruh dunia tidak mungkin bisa mengganti cinta kasih sayang ibu untuk kita, maka Allah tidak memutuskan hubungan. Kalau memang Anda rindu, kalau memang Anda benar-benar ingat ayah bunda, Allah sendiri di agama Islam yang lebih tinggi, yang ya'lu wa la yu'la, tinggi, tidak ada lagi yang menandinginya. Doa. Asal ruh Anda benar-benar hidup, ingat, maka himpun di dalam landasan kemahabenaran Allah. La ilaha. Doa. Allah menyerukan, Allah memerintah, Rabbi ghfirli wa walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sok hirup dikir. Manfaat. Kering. Ingat, dalam diingat-ingat tanpa memiliki Allah dalam jiwa kita, ingatlah hanya merusak pikiran dan gejolak jiwa kita, semakin menyakitkan, semakin ingat. Karena yang ada rasa salah kita kepada orang tua. Karena yang ada rasa menyesal selalu menghantui dalam jiwa kita. Tapi lamun aya geus hate iman ka Allah bari dibarengan ku dikir, manfaat keur urang, manfaat kangge ibu bapak urang. Mudah-mudahan ieu manfaatna sadaya dihaturkeun ku Allah bari urang. Bari satu acara namanya aya hadiah. Nabi dihadiahan wasilatun bainana wa bainallah, perantaraan urang sareng Allah. Para nabi dihadiahan sadayana, para wali dihadiahan. Teu hilap keke summa ila arwahi abaina wa ummahatina. Muga Gusti ngadugikeun ka ruh ibu rama abdi sadaya, kasaeanana, pengorbananana, mudah-mudahan ngalangkungan emut abdi demi agungna Allah, demi anugerah Allah, haturkeun ka ibu rama abdi al-Fatihah. Sayyid saneskankeun perkara, sayyid walaupun itu bahasanya mufrad, tapi hakikat maknanya jam. Kullu sayyid, walaupun sayyid, jadi takdirul kalamna kullu sayyid. Sayyidullillahi lahu al-Fatihah. Insyaallah itu an bakal mari manfaat adugikeun manfaatna ku Allah diaturkeun ka ibu rama urang. Untung ku dikir nepina, karena dina dikir aya ikhlas. Karena dina dikir aya kekuatan makrifat. Karena dina dikir aya kekuatan musyahadah. Karena dina dikir aya kekuatan mahabbah. Karena dina dikir aya kekuatan muayyan. Apa muayyan? Kejelasan, jelas. Muayyanatul ghaibi, jelas perkara gaib, nampak benar. Maka terdenyut jiwa itu gaib dan akan sampai kepada yang gaib yang tidak terpandang oleh mata dohir kita, tapi dengan ainul basiro ini muncul, ruh muncul, dihidupkan dengan zikrullah, maka mereka yang dikatakan alam gaib sebenarnya tidak gaib. Mereka pun mendapatkan kemenangan, bahkan lebih menang dari alam dunia ini. Kenikmatan, kekuatan, keberkahan yang Allah berkahkan melalui doa anaknya, melalui doa cucunya, melalui doa ikhwan wal akhwatnya. Itulah kemahahebatan agama Allah. Tidak tertutup oleh ruang dan waktu sampai kehadiran
Allah, maka Allah menyampaikan kepada hamba-hambanya la ilaha illallah tadi dirinya. Jadi sadayana ke arah kekuatan hirup ke diri sok bayang ke mau orang bapak orang nikmat lebih-lebih ke pangeran alumahnya luar biasa. Karena waktu saritan zaman para sahabat Rasulullah kan meneteskan air cai sodan tatkala dengan salah satu siji peperangan ternyata putranya terpanah, maka akan bertaburan panah yang kedua, ketiga sampai puluhan kali. Maka seorang ibunya itu sahabat lari tergopoh-gopoh dicarap ke sahabat Musa kali nanti tetap dia. Nah, untuk menghalangi panah yang akan menembus anaknya. Para sahabat kayak ibu tetap biarkan badanku terkena panah derapatku, asal anakku jangan masuk panah. Itulah kasih sayang orang tua. Tatkala anak lapar, ibu lapar, anak lapar, bapak lapar, bapaknya lapar, ibunya lapar, anaknya lapar. Ayah numere, nah numere roti sapoto. Padahal lapar bapaknya, diumpamakan ke ibunya. Padahal lapar ibunya, anaknya lapar. Ku ibunya katelana, nah langsung diwawalkeun ke dalam ibunya. Ku ibunya lapar dona langsung dihuapkeun ka putrana. Itulah kasih sayang ibu dan ayah. Ya Allah, dan tiasa ngabalas urang ka urang ngalangkungan jumrit dumeung di hadapan salina. Mudah-mudahan hidup itu ka ibu ramah bisa amal kasehatan. Nu kadua, bayangkeun waktu alit urang. Tatkala urang umur 2 tahun 3 tahun kaditu kadieu kadang-kadang kahampangan ka abota tuluy diempel ku ibuna, diempel ku bapana kaditu kadieu. Kadang-kadang sakapun cai kahampanganna ngahiji jeung kuat, kadang-kadang sakapun cai kabotanana ngahiji jeung sabukadar ku urang teu masak jadi ibu. Walaupun kadang-kadang berkali-kali air kencing kita semua masuk ataupun kepada dada mereka, kepada punggung mereka, tapi mereka tidak merasa sakit hati, tidak merasa kecewa, bahkan sukacita bangga karena kita sehat. Mereka yang diharap, yang didambakan kesehatan kita, kesuksesan kita. Lebih-lebih lagi dengan iman, dengan kekuatan iman. Tatkala mereka sudah mendapatkan sesuatu yang dahsyat, yang tak terhingga, yaitu dzikrullahi akbar, maka seorang ibu menanti anaknya supaya ikut merengkuh lautan ma'rifat yang diharapkan anaknya adalah mendapatkan surga di dunia dan surga di akhirat, yaitu ma'rifatullah. Itulah kasih sayang ibu yang tak terhentinya. Mudah-mudahan ya Allah, ya Rahman ya Rahim, kok sebelum nakadinya, mudah-mudahan ibu orang lebih bahagia dengan barja. Sadaya ibu Sohibul Bed almarhum masih jeneng masih jumeneng ibu ramah urang sadaya, mudah-mudahan sukses insyaallah mali momorekeun karena atas nama cinta Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu pentingnya disimpulkeun we kana tadinya pad guru niat urkum sok areling anjeun ka Allah ka kaula sabarang anjeun kaula ge eling ka anjeun ngan yakinkeun urang eling ka Allah, yakin moal momorekeun Gusti Allah, tapi yakin kasarian di Allah kasaha wae la alternatif bisa jadi bisa eta ge jadi nage izin Allah, sagala-galana izin Allah, tapi eling ka Allah moal dirugikeun. Kategori ijabah nomor 4 eta sadayana teu dirugikeun. Nah didasari ku hate urang keyakinan ikhlas ka Allah. La ilaha illallah langkung ngapunten basuhun. Mudah-mudahan cariosan pribados manfaat kangge pribados, manfaat kangge sadayana. Dengan Allah wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala